50.000 penyuluh tatanen kelompok tani, terutama pirang unsur anu kabau dina Weudang Tatanen Soco Barat, obrin acara pembinaan penyuluh pertanian Tur Patani Food Estate di lapang pusir pemerintahan Kabupaten Sumedang. Eta acara nu diluhan ku Menteri Pertanian jeung Menteri Pertahanan teh diwogan ku pamaserahan bantuan ke kaum petani. Kunjungan gawe Menteri Pertanian Amir Amran Sulaiman jeung Menteri Pertahanan Prabowo Subianto ke Kabupaten Sumedang di Papagku mengrebu-rebu masa ti unsur patani di Mangpirang daerah Tisakuliah Jawa Barat. Dina pangbagiana, Mentan Muji Kadaria Patani Indonesia anu satekah pola ngereyeh ngolah lahan tatanena di satengahing kaayaan anu sarua seuseut lebah nyangking gemuk atawa harga anu kawilang mahal. Dinamprona Mentan masrahkeun bantuan kabutuh patani ka saban daerah sarta pandungdengan jeung kaum patani keur ngengkulan mangpirang rereged anu disanghareupan tepika taya deui patani sa Indonesia anu ngarahuh. Kita melakukan akselerasi produksi, akselerasi tanam saat ini. Di seluruh Indonesia, kami sudah kunjungi 13 provinsi setelah menjabat Menteri Pertanian. 2 bulan kami telah mengunjungi 13 provinsi seluruh Indonesia dan kami akan lanjutkan Aceh, Medan, dan Sumatera Barat insya Allah minggu depan. Kami akan sampaikan, kami akan datang mengatasi masalah petani kita. Masalahnya adalah pupuk kurang, benar apa betul? Kemudian mengambilnya harus menggunakan kartu tani, itu menyulitkan petani, betul apa benar? Sekarang kami putuskan, kami rubah regulasinya, ubah regulasi di Kementerian Pertanian hanya menggunakan KTP. Andi Amran Sulaiman ngageuing patani salawasna waspada turta sayaga nyang hareupan kaayaan alam kiwari. Dirina umaja kasakumna patani turta stakeholder pamarentah puseur jeung daerah sarendeg saiga ngariksa turta nang tayungan katahanan pangan sangkan stabil salawasna. Diki Guntara, Bandung TV.